Cep Eki, Soleh, Bager, Anakin, ngewakilan Ramah Hideup, ngewakilan Ibu Hideup, Ibu Bade Amanat Kasalira, ageungkeun rasa syukur hideup ka Allah Subhanahu Wa Taala. Oge rasa syukur hideup kanu jadi indung jeung bapa. Moal mungkin hideup bisa saksukses seperti ayeuna, lamun teu aya doa pangjurung, pangrojong tinu jadi indung jeung bapa. Birul walidain, sae kanu jadi indung jeung bapa eta parentah Allah anu kadua bageur. Kahiji tangtos urang kedah takwa ka Allah kalayan teu ngamusrikeunana. Kadua hideup bageur kedah sae kanu jadi indung jeung bapa. Sateu acan prosesi upacara adat ngaras sareng siraman dilaksanakeun. Mangga ayeuna hideup urang nyeungeut heula palita nu parantos aya di payundeun salira. Tujuh sumbu bade diseungeut ku hideup hiji-hiji, diterangkeun ke ku ibu naon maknana tina hiji-hijina ieu. Mangga. Sumbu anu kahiji kasep Eki, ieu simbul tina iman. Hideup kudu ngabogaan iman anu kuat. Mung ukur iman ka Allah Subhanahu Wa Taala. Dugikeun ka urang rup ku padung rap ku lemah, sing pancek dina kaimanan. Dugikeun ka urang mulih ka rahmatullah dina kaayaan anu pang sae-saena, iman tur husnul khotimah. Kadua, Islam. Hideup parantos ngucapkeun dua kalimah syahadat. Laksanakeun rukun Islam kalayan pinuh ku kasadaran jeung pinuh ku ketanggung jawab. Dilaksanakeun ku hideup sepenuh hate. Syahadat, sholat, puasa, zakat, insya Allah oge. Okay. Mudah-mudahan saenggalna hideup tiasa ngalaksanakeun ibadah haji ka tanah suci. Anu katilu, ihsan. Bugia hideup sing jadi sosok insan kamil anu sagala bisa, anu mare mangpaat keur balarea bageun. Sing ingat, khairunas anfa'uhum linas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang mempunyai manfaat untuk orang lain. Sokomo hideup dina bidang kesehatan, amalkeun ilmu anu parantos kapimiliku hideup, sangkan leres-leres hideup jadi jelema anu dibutuhkeun ku balarea, manfaat keur balarea, sehingga Allah mikaresep ka hideup dunya akhirat. Amin. Sumbu anu kaopat bageun mangga diseungeut, istiqomah. Sing istiqomah dinu jalan ibadah Cep Eki, sing istiqomah dinu jalan kasayan bageur turutan Ibu Ramah Hideup. Istiqomah Jumat berkah, pangaosan sagala rupina satiasa-satiasa lurus lempeng, istiqomah dinu jalan kasayan. Lajeng sumbu anu kalima, soleh, solehan. Hideup ayeuna bade ngarumah tangga, bral didoakeun. Sing jadi lalaki anu soleh, sing jadi imam anu tanggung jawab ka bojo hideup. Papatahan bojo hideup kana jalan agama, sing sae da hideup gaduh kewajiban dunya akhirat katuang bojo. Nyangakeun Ibu Ramana kasalira, hideup mudah-mudahan sakali deui dididik anu sae ku Ibu Ramah Hideup, sing teras janten urang kalih anu soleh, istri anu soleha, urang kalih anu qurrota ayun. Amin ya rabbal alamin. Sumbu anu kagenep, tawadu. DPDP handap asor teu adigung adiguna. Sanajan anjeun ditakdirkeun terlahir di Ibu Rama anu sakieu saena terhormat saha anu teu uninga katuang Rama, saha anu teu uninga katuang Ibu. Tapi omat hideup sing bisa ngajaga hate, sing tawadu. DPDP handap asor
balaba, bager, dede, nyaah, berehan, insya Allah bakal aya ketenangan dina hidup kita. Anu terakhir, ikhlas. Tah ieu kecap anu gampil diucapkeun. Ikhlas teu, ikhlas abdi mah Bu. Padahal eta hal anu hese. Mudah-mudahan hidup mah sareng gak sapari pola diniatan lillahi ta'ala, ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala, insya Allah bakal aya kagampilan dina kahirupan hidup. Tah amanat ieu sanggup kusalira dilaksanakeun dina kahirupan ngarumah tangga. Insya Allah didoakeun kasep soleh bager, didoakeun ku sadayana ieu langkung ti 40 jalmi anu sumping danget ayeuna. Sadayana ngadoakeun ka salira, mudah-mudahan cep Eki ditakdirkeun ku Allah janten imam anu sae, kurang kalih anu soleh, gaduh keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Aminkeun ku sadayana Bapak Ibu, amin ya Allah ya rabbal alamin. Istajib doa abdi sadayana kanggo cep Eki ya Allah. Istajib ya Rabbi. Aya nu teu mungkin mungguh anjeun ya Allah. Amin.